Bismillah jadi wiwitan, alhamdulillah pujian, rahmat salam kapanutan, Muhammad Rasul pilihan, kau sahabatna ridhoan, keluargana kabehan. Ieu nadom singkat pisan, hitung-hitung peringatan. Umumna ka ikhwan, utama ka diri pisan. Jalma di zaman ayeuna, taledor kana sholatna. Padahal eta dosana, kacida pisan gedena. Nabi atos nyarioskeun, dina hadis dijelaskeun. Umat Islam akhir zaman, kana sholatna ringgalkeun. Tinggal sholat 5 waktu, poho ka Allah nu satu. Lamun jalma masih sholat, aya harepan salamet. Tapi lamun geus teu sholat, balad nasib iblis laknat. Bakal poho kana tobat, paena moal salamet. Hirupna moal manfaat, usahana ge darurat. Bakal cilaka mautna, seuneu neraka tempatna. Jalma anu tara sholat, rugina dunya akhirat. Dina hadis diterangkeun, ku Rasulna dijelaskeun. Nusok taledor sholatna, 15 siksaana. Genep siksaan dunyana, 3 di waktu mautna. 3 di jero kuburna, mangka urang sing paurna. 3 deui nu beratna, dina poe kiamatna. Siksaan nu di dunyana, diangkat berkah umurna. Kadua kucel bangetna, teu aya sinar wajahna. Katilu kabeh amalna, ditolak ku pangerana. Kaopat teh doanana, teu pisan ditarimana. Kalimat teu kabagean, doana para sholihin. Kagenepna rugi pisan, mautna teh tanpa iman. Siksaan waktu mautna, kacida pisan hinana. Kacida pisan laparna, kacida pisan hausna. Sanajan salawat nginumna, moal leungit halahabna. Siksaan jero kuburna, digencet liang lahatna. Kutarik gencetanana, nepi kapotong tulangna. Dihuru kuburanana, ku seuneu banget panasna.
dipanggang dina ruhakna ti beurang jeung ti peutingna. Allah ngirim ka kuburna oray nu banget gedena, Sujaul Aqra ngaranna macokan kana badana. Terus teu aya eureuna dugi poe kiamatna, siksaan poe kiamatna malaikat nu beungisna mawa rante besi baja panjang 70 hasta dikalungkeun ka pundakna diasupkeun ka mulutna ditobloskeun ka duburna atuh kacida nyerina. Eta kitu siksaana jalma taledor salatna. Jibril turun ka rasulna nyandak wahyu ka nabina. Ya Muhammad perhatikeun wahyu ti Allah regepkeun. Allah moal narimana ti jalma tara salatna, puasana sedekahna teu ditampa sadayana. Kitu deui jeung hajina wala amalna zakatna, sagala rupa amalna Allah moal narimana. Jalma nu tariku salat dilaknat ku kitab opat, Taurat Injil ngalakanatan, kitu deui Zabur Quran. Unggal poe jeung peutingna Allah nurunkeun laknatna, rebu laknat diturunkeun kanu salat sok ninggalkeun. Malaikat ngalaknatan ti langit 7 lapisan, Muhammad ulahnya ahan ka jalma tara salatna. Entongna di syafaatan teka asup ka umatan, jalma nu tinggal salatna di mana jerih payahna. Ku anjeun tong dilayadna sabab deukeut jeung iblisna, ulangan terjanajahna bisi kabawa laknatna. Ulah salam ka manehna ulah dibere daharna, ulah dibere nginumna ulah deukeut jeung manehna. Ulah kumpul jeung manehna bisi kabawa azabna. Jalma nu tara salatna henteu aya agamana, jauh ti rahmat Allahna, jauh hampura Allahna. Di akhirat digolongna ka golongan munafikana, digandakeun sikasaana 2 kalieun nyerina. Engke poe kiamatna dibangkolkeun teh leungeuna, ditalikeun ka pundakna malaikat ngagebugna. Dibuka lawang sakorna diasupkeun narakana, di neraka barengana jeung Qarun Haman rejeungna. Jalma nu tara salatna milu ngalaknat samuna, kadaharan ngaduakeun supaya dilaknatan
manehna teh musuh Allah bongan maneh taraso